Disahkeun undang-undang pesantren jadi hadiah istimewa di Hari Santri 2018. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun ngaliwatan jenglengan eta undang-undang teh pihakna bakal ngawacanakeun deui perda pesantren anu kungsi ditolak ku pihak DPR sawatara waktu katompernakeun. Mangrebu-rebu santri timbang pirang pasantren di Jawa Barat aub dina kagiatan upacara mieling Hari Santri 2018 di Lapang Gasibu Kota Bandung poe Salasa isuk-isuk. Gubernur Jawa Barat netelakeun eta kagiatan mieling Hari Santri tahun ieu teh nampa hadiah istimewa nyaeta diluluskeunana undang-undang pesantren. Masih Cik Emil, eta hal teh jadi tanda pamarentah bakal nyayagakeun fasilitas kawajiban program kitu deui waragad anu salila ieu dirong kurang lantaran atikan pasantren tradisional kurang katalingakeun. Eta jenglengan undang-undang teh ngarojong pihakna pikeun ngawacanakeun deui perda pasantren anu kungsi ditolak ku DPRD sawatara waktu katompernakeun. Alhamdulillah di tahun ini peringatan Hari Santri ada istimewanya, yaitu diloloskannya undang-undang pesantren ya. Ini menandakan negara akan memfasilitasi kewajiban dari program maupun anggaran yang selama ini berbeda-beda. Selama ini ada yang terlewat gitu kan, karena pendidikan pesantren tradisional khususnya seringkali kurang mendapat atensi. Nah, mudah-mudahan dengan hadirnya undang-undang pesantren membuat suasana Hari Santri 2019 ini menjadi luar biasa. Dan tradisi baru kan di Gasibu kita mulai, menandakan kita sangat menghormati merayakan sumber daya manusia yang datang dari pesantren ini. Pihakna bakal mayeng ngabina sakumna santri ngaliwatan program One Pasantren One Product. Ridwan Kamil ngembohan eta 1.100 program teh lulus turta sakumna santri keur memejehna nataharkeun marketing produkna. Dirina ngeceskeun program khas Jawa Barat anu boga udagan ngunyangkeun kamandiran ekonomi rea dijadikeun referensi provinsi sejena. Ari Patali jeung jejer Hari Santri Nasional nyaeta anu mawa perdamaian, gubernur nembrakeun dirina ngalkonan tarekah ngaliwatan ketak ngirimkeun ulama keur dakwah ka Eropa ngaliwatan Inggris. Dina tahun ieu ulama nu diiangkeun kaeta nagara teh limaan. Budi Hartati, Bandung TV.